A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma kana hadzal qur'anu an yuftara min dunillah. Wallahu a'lamu bimuradihi wa ma kana lan ora nana opo iki Al-Qur'an. Ayuftaro iku yen tah den reka akan ya Quran ay iftiroan tegese den reka akan saking salian Allah ay guirihi tegese saliane Allah. Walakin tasdiqal ladzi baina yadayhi wa tafsilal kitab. Walakin lan tetapine unzila den turunkeun ya Quran tasdiqal ladzi karena am benerakan ekang ing dalam antarane araping Quran minal kutubi saking pirang-pirang kitab wa tafsilal kitabilan mertelaaken kitab tabyina ma katabahullah tegese mertelaaken barang kang wis nulis ing masapa Allah minal ahkami wa ghairiha saking pirang-pirang hukum lan liyane hukum la raiba fihim mir rabbil alamin. Orana mang iku maujud sakat tegese mang iku maujud ing dalam Quran mir rabbil alamin saking pangeran alam kabeh muta'alliqun yaiku kang ta'alluq bi tasdiqo kalawan lapad tasdiqo au bi anzala atawa kalawan lapad anzala au bi unzila atawa kalawan lapad unzila al mahzub kang den buang wa quri'a bi rabi lan den baca kalawan ropa dua quri'a lan den baca birob tasdiko kalawan opo kalawan ropa ne lapat tasdik watapsilalan latapat tafsila jadi tafsilul kitabi bitakdiri huwa kalawan nakdirakan lapat dua am yakulu naftaro am anatah ambal baliktah anatah ngucap ya kupar Mekah iftarahu ing lapad iftarahu gawe-gawe rekaan ing Quran ikhtalaqahu Muhammadun tegese gawe rekaan ing Quran sapa Muhammad kul fatu bi suratim misli kul ngucap ira Muhammad fatu maka nekani ira kabeh kalawan sawiji surat kang umpamane Quran til pasohati ing dalem pada pasehate wal balagoti lan pada bilagohi ala wajil iftira ing atase dedelan ngareka-reka fa innakum arabiyuna fusohau misli maka satuna ira kabeh iku bangsa Arab kabeh pirang-pirang kang pasehat kang umpamane isut wada'u man istata'tum min dunillahi in kuntum shadiqin lan pada ngundang ira kabeh lil i'anati alaihi kana ara-ara nulungi ing atase alaihi ing atase wajil iftira man ing wong kang kawasa ira kabeh saking salian Allah guiri tegese saliane Allah ing kuntum shadiqin lamun ana ira kabeh iku kang bener kabeh fi annahu iftiraun ing dalam satuhune Quran iku gawe-gawe palam yakdiru ala jali maka ora kawasa yakupar Mekah ing atase mangkono jil iftira qala ngadau Allah taala bal kadzabu bima lam yuhitu bi'ilmi balik ta anggorokeun kupar Mekah kalawan barang kang ora ngaliputi kupar Mekah kalawan ilmu nema ayat Quran walam yatadabbaru tegese ora mikir-mikir ya kupar Mekah tegese ora nana mikir-mikir kupar Mekah ing ma atawa Quran walamma lam yatihim ta'wiluhu kadzalika kadzdzabal ladzina min qablihim fanzur kaifa kana akibatuz zalimin walama lan oranana lam tegese oranana tu maka ing kopar maka takwilu opo akibat kaya takwilanane emma akibatu ma fihi minal wa'idi tegese akibate barang kang tetep ing dalam Quran nyatane saking ayat ancaman
kadalika kaya mangkono takjib at-takjibi tegese anggorokeun sapa wong akeh kang tetap saking sadurunge kufar Mekah rusulahum ing pirang-pirang utusane alladzina fanzur maka ningali ira ing poh kaya apa tinamu opo akibate wong jalim kabeh ditakdzibi rusuli kalawan anggorokeun pirang-pirang utusan ay akhiru amrihim tegese akhir perkarane alladzina minal hilaki saking den ruksakakan padalika nuhlaku haulai maka kaya mangkono zalimin den ruksakeun sopo samudayane kufar Mekah sopo samudayane kufar Mekah di Mekah teh ya aya hiji abid Nasrani abid Kristen abid nage Kristen nyana kan lamun dina Taurat bahasa Injil ieu adalah berbahasa Ibrani jeung bahasa Suryani bahasa Ibrani bahasa Suryani sesuai kejeng ieu teh masyarakatna Bani Israel menggunakan bahasa Ibrani Bani Israel aya nu menggunakan bahasa Suryani kitab suci diturunkan ku Allah sesuai kejeng masyarakatna menggunakan bahasa naon andai kata Allah nurunkeun nabi rasul di Indonesia nu berbahasa Melayu kemudian si nabi tersebut diberi kitab suci pasti kitab suci berbahasa Melayu andai kata aya nabi rasul diturunkan ku Allah di Inggris pasti kitab suci berbahasa Inggris maka Taurat berbahasa Ibrani Injil berbahasa Suryani Al-Quranul Karim sesuai kejeng diturunkeunana ka Kangjeng berbahasa Arab mayoritas jeung masyarakat lagi berbahasa Arab maka Al-Quran diturunkan dengan berbahasa Arab tuh aya abid Nasrani ngaranna teh ya ieu ngaranna Jabrun si Jabr nyana tukang ieu teh nyieun pedang nyieun golok lamun bahasa urang baheula mah empu ya empu lain empu gandring lain tukang nyieun pedang jang enggon perang tah terkenal ieu si Jabrut ya Baginda pernah datang tak kasih Jabrut ya tujuanna nyieun pedang jang perang set nyorang datang tes be aya be nu neliti barang geus terus be turunlah ayat-ayat Al-Quranul Karim sangat luar biasa ku Kangjeng diceritakan bahwa ia adalah firman Allah subhanahu wa ta'ala wahyu ti Allah subhanahu wa ta'ala dicemooh ku golongan musyrikin segala ngaku ti pangeran segala ngaku wahyu ti pangeran kajenten ku bagian nangieun sorangan tama Muhammad nang ngarang-ngarang hasil belajar ti si Jabru abid Nasrani dituding Kangjeng Rasul dianggap ieu datang ke Jabru dianggap teh belajar teu nyambung lah andai kata heueuh pan Jabru mah bahasana Suryani bahasana Ibrani sementara Al-Quran adalah berbahasa Arab lah teu nyambung lah masa belajar bahasa Arab kan berbahasa Ibrani pajin-jin teman takur mantakan ieu tudingan sangat tidak beralasan maka turunlah ayat wa ma kana hadzal qur'anu ayyuftara min dunillah umumkeun wahai junjunan picakeun ka masyarakat
Mekah, masyarakat Madinah, masyarakat seluruh dunia bahwa Al-Quranul Karim lain hasil buatan di luar daripada firman Allah Subhanahu. Mutlak Al-Quran adalah wahyu ti Allah Subhanahu wa ta'ala. Lain menang belajar baginda Rasul ti jabru, lain lah mentakan atuh dicemooh eta teh ya. Walaqad na'lamu annahum yaqulun innama yu'allimuhu bashar lisanul ladzina yulhiduna ilai ajamiyyu wa hada lisanun arabiyyun mubin. Ulah dianggap Al-Quran hasil menang belajar ti seorang manusia anu ngaran Jabru, seorang abid Nasrani. Ieu tia kan nyana mah berbahasana ajamiyun, berbahasa ajam teh berbahasa Ibrani, berbahasa Suryani, sementara wa hadza Al-Quran lisanun arabiyyun mubin, berbahasa Arab anu jelas, anu pasehat, anu balago, atuh teu nyambung tudingan eta teh dianggap kangjeng belajar di tangkorak lain tangkorak Jabru, atuh teh nyambung lah. Masya Allah, Al-Quranul Karim benar-benar mutlak wahyu ti Allah Subhanahu wa ta'ala. Di Lauhil Mahfuz secara utuh Al-Quranul Karim, di Lauhil Mahfuz rangkaian Al-Quran nu persis seperti nu kuari kurang dibaca. Maka andai kata ayat nu merubah kedudukan ayat, dirubah ayat nu ieu dipindahkan ke belah dieu, nu ayat belah dieu dipindahkan ke dieu, susunan ayatna dirubah, ieu bakal terjadi ngakecluk karena murtad, karena Al-Quranul Karim tersusun sesuai dengan di Lauhil Mahfuz, termasuk susunan suratna. Surat Al-Baqarah, sabadana Al-Baqarah surat ini jelas atuh. Mantas Al-Imran surat susunan surat terus be. Ieu adalah wahyu ti Allah Subhanahu wa ta'ala. Teu bisa susunan Arab suratnya dirubah. Pertama adalah surat Al-Imran, nomor keduana Al-Baqarah. Andai kata Haji Pendi dek jijienan nyen ieu Al-Quran susunan arah surat tak nu dirubah, murtad bakal. Nauzubillah. Karena Al-Quranul Karim geus jelas ieu teh termaktub di dalam Lauhil Mahfuz sesuai kejeung nu kuari kurang dibaca ayeuna. Diturunkan sekaligus ku Allah Subhanahu wa ta'ala melalui malaikat-malaikat, digotong dengan ribuan malaikat, diiring terus di Lauhil Mahfuz sekaligus diturunkan ka langit dunia, langit yang berdekatan dengan planet dunia anu sok disebut Baitul Izzah. Maka turunlah Al-Quranul Karim sekaligus ieu dina bulan suci Ramadan anu populer encan waka disebutkan hari nuzulul Quran ikhlas, anu dijelaskan dalam ayat dalam Al-Quran, inna anzalnahu fi lailatul qadar, inna anzalnahu fi lailatul qadar, kami nu agung nurunkeun Al-Quran di malam Lailatul Qadar Ramadan. Eta teh sekaligus di Lauhil Mahfuz diturunkeun ke Baitul Izzah secara sempurna luar biasa. Katarak ti Baitul Izzah diturunkan ku Allah melalui malaikat Jibril alaihissalam sesuai dengan kebutuhan pada saat itu.
pertama ayat anu diturunkeun ialah Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, itu tanggal 17 Ramadan sesuai dengan hari nuzulul Quran. Tuh Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq ayat pertama anu diturunkeun ieu tanggal 17 Ramadan anu populer disebut hari nuzulul Quran. Ieu mah tina langsung ka Kangjeng Nabi Muhammad, sementara Lauhil Mahfuz ka Baitul Izza sakaligus ieu anu disebut inna anzalnahu fi lailatil qadr. Tak ieu tiap terus saeutik step by step cat bahasa orang pondok eta. Hei, naon eta? Saeutik terus sesuai jeung kebutuhan. Selama di Mekah Kangjeng Rasul 13 tahun, di Madinah 10 tahun, jadi genap 23 tahun. Lamun dek diteruskan 23 tahun genep bulan sekian hari. Tuh iyalah perjalanan baginda ku Allah subhanahu wa ta'ala melalui ayat-ayat suci Al-Quran. Maka Al-Quran mutlak wahyu ti Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ma kana hadzal Quran ayyuftara min dunillah. Dek ngomong naon, dek percaya lebah mana moal bisa Gusti nu agung mun kurang terus dijujut. Nabi Allah Adam alaihi salam ku Allah diturunkan, maka ku Allah diberelah suhud Nabi Adam. Saenggeusna Kangjeng Nabi Allah Adam mangkat, dilanjutkan perjuangan Nabi Adam ku putra bungsuna Kangjeng Nabi Allah Sis alaihi salam, terus berdakwatul Islamiyah diberikan suhud ku Allah ka Kangjeng Nabi Allah Sis alaihi salam, turun temurun sampai muncul Kangjeng Nabi Allah Idris alaihi salam. Nabi Allah Idris pun diberi suhud ku Allah subhanahu wa ta'ala sampai ke Kangjeng Nabi Allah Nuh. Perjalanan panjang, kitab suci ku Allah diturunkan ke Nabi Rasul sampai Kangjeng Nabi Allah Musa samemeh turun kitab suci Taurat 10 suhud diturunkan ku Allah ke Kangjeng Nabi Allah Musa. Saenggeusna itu katarak diturunkan kitab suci Taurat anu sangat populer ka Kangjeng Nabi Allah Musa di Bukit Sinai, diturunkan melalui malaikat Jibril alaihissalam. Bahkan bisa secara langsung mukalamah jeung Allah subhanahu wa ta'ala. Terus perjalanan panjang, generasi Nabi Rasul muncul Kangjeng Nabi Allah Daud alaihissalam, diberikan kitab suci Zabur sampai Nabi Bani Israel terakhir Kangjeng Nabi Allah Isa alaihi salam nu populer disebut Yesus. Diberilah ku Allah kitab suci Injil. Saha kuarin nu boga Injil anu asli? Injil Barnabas nu asli saha nu boga? Karena Injil itu pasti dirahasiakeun anu asli. Karena dina Injil anu asli itulah sifat Kangjeng Rasul tertera di situ, nama baginda Rasul tertera di situ, termasuk perjalanan bakal dan Nabi akhir zaman. Dina Injil dijelaskan bakal lahir di kota Bakkah. Bakkah adalah nama lain daripada Makkatul Mukarramah. Di Injil itulah dijelaskan bakal hijrah ke negeri Yasrib. Yasrib adalah nama lain daripada Madinatul Munawwarah secara Hebreu dalam kitab Injil. Jelas tuh saha anu bisa membaca Injil anu asli.
saha anu bisa membaca Zabur anu asli atau kitab Mazmur, saha anu bisa membaca Taurat anu asli. Komo suhub karena andai kata kapanggih teh ieu teh perombakan ti para kiai-kiai edana geus tertera di dieu. Dirubah tatanan Injil, dirubah tatanan Taurat, dirubah tatanan Zabur. Nah, di dieu lah muncul kebenaran Al-Qur'anul Karim, ia untuk membenarkan kitab suci Injil, membenarkan kitab suci Zabur, membenarkan kitab suci Taurat, membenarkan sohub nu diturunkan ke para anbiya wal mursalin sampai zaman Kangjeng Nabi Allah Adam alaihi ku Allah dijelaskan Al-Quran berfungsi walakin tasdiqal ladzi baina yadayhi, untuk membenarkan kitab-kitab suci sameme turuna Al-Qur'anul Karim. Tak iya luar biasa, Masya Allah. Dek ngomong lebah mana bakal ditumbuhkan, dimunculkan engke dina poe kiamat bakal aya kesaksian ke bakalna saksi terbesar adalah umat akhir zaman menyaksikan Nabi Allah Isa alaihissalam betul telah berdakwatul Islamiyah, cuman dibohongkan ku masyarakat. Ya proteslah masa zaman Nabi Isa. Gusti piraku umat sanggeusna kula mantas kula nyaksian kula teka arti, maka dimunculkan Al-Qur'anul Karim. Urang percaya bahwa ayatna Kangjeng Nabi Allah Isa sebagai nabi, sebagai rasul. Percaya bahwa Nabi Isa dakwatul Islamiyah di lingkungan masyarakatnya, kemudian dibohongkan ku masyarakatnya. Urang nyaho di mana nyahona? Iyalah dina Al-Qur'anul Karim tasdiqal ladzi baina yadayhi. Dek lebah mana coba? Gusti Agung Kangjeng Nabi Allah Isa alaihissalam saat ndek dipaehan harita teh 11 sahabat Hawari nu populer sahabat Hawariyin, kemudian kan nyarumput Nabi Isa teh dilingkung ku 11 sahabat. Terus ternyata cak satu riwayat aya salah sahiji sahabat teh anu hianat ngalapor ieu teh ka Raja Herodes tentang nggon nyumputna Nabi Isa alaihi, nggon nyumputna Yesus kunaon anu mantap hianat. Ieu teh akan dibere iming-iming aya anu dibere iming-iming jabatan, aya anu dibere iming-iming fasilitas jeung sajabana. Iming-iming jabatan dan fasilitas itu bisa ngajejlug kana pengkhianatan sehingga diawas bahaya. Lain saeutik jelema anu berkhianat karena teriming-iming eta. Termasuk kiai-kiai loba ngan di urang begitu nyebrang diiming-imingi si adewas pengkhianatan anu sangat luar biasa. Maka populerlah salah satu sahabat Hawari anu berkhianat, etalah Yudas Iskariot. Saja pendi kurang cadas itu. Iyalah salah satu sahabat anu 11 anu hianat hiji Yudas Iskariot. Ingatna karena karyotna doang tuh. Masya Allah, datang ke Raja Herodes, kemudian dikepung tempat persembunyian Nabi Allah Isa alaihissalam. Di dieulah terus kan ayeuna diangkat ku Allah subhanahu wa ta'ala, disalamatkan Nabi Isa teh. Malah Yudas eta lah anu disalin rupa ku Allah jadi wajah Nabi Allah Isa alaihi salam. Begitu datang kadinya tia, ye Yesus
dibunuh akhirnya, padahal eta Yudas. Beget wajah Nabi Allah Isa, tapi cokor nama cokor si Kariot kene. Mantakan terjadi perpecahan di kalangan umat Kristen. Hei, iya beget Yesus, tapi iya cokorna. Dulu cokor. Nah, itu mantakan aya anu percaya bahwa itu adalah Yesus, aya anu teu percaya datang ke kuari sekte atau pirko. Perbedaan di antara umat Kristen, aya Kristen eta teh Protestan, aya Kristen ieu teh Katolik, aya Kristen dan lain-lain sababaraha. Tuh, kos kitu heulana. Cek be nu jelas eta teh akan dibunuh, kemudian disalib, ditenden di bukit Golgota pada saat itu. Hei, bukit naon? Bahasa Suryani, mun bahasa urang mah bukit tengkorak. Tuh, kakarak nyaop. Pasok marah nyerang ke film kan eta teh. Kita tunggu di bukit tengkorak. Ini Golgota. Ini kuah coba. Masya Allah. Di sumur 7 segala. Gusti Agung. Walakin tasdiqal ladzi baina yadai Al-Qur'an, untuk membenarkan kitab-kitab suci samemeh turuna Al-Qur'anul Karim. Ieu ternyata daritakeun sejarah Kangjeng Nabi Allah Isa beulana letikan. Masya Allah, jelas luar biasa. Al-Quran menjelaskan tafsiral ladzina, menjelaskan dengan rinci perjalanan Kangjeng Nabi Allah Isa dimulai masih dibuayan kene, masih di masih bayi kene. Gusti nu Agung, Bunda Maryam nu sangat luar biasa, anu populer disebut perawan suci, anu diasuh ku sang Nabi Allah Zakaria alaihi salam, tidak pernah melihat laki-laki anu di luar mahram, bener-bener anu sangat terjaga kesucianan. Bahkan leutik keneh Nabi Zakaria sagede Nabi Allah Zakaria Rasul terkagum-kagum ka Siti Maryam. Kunaon? Atuh di tempat peristirahatan di kamar ieu teh geus tersedia makanan anu lamun di musim dingin, makanan ia adalah musim panas. Lamun di musim panas, makanan di musim dingin anu sulit dicerna make nalar. Gusti nu Agung, ya lamun di urang mah ya misalnya kuari teh ya eueuh can usim dukuh misal, tapi dukuh ambalaya aya, sedangkan kan di mana be usim dukuh kok ieu bisa aya saleger keneh. Ketika ditanya ke Siti Maryam, dikirim langsung ku Allah Subhanahu wa taala. Waliyatullah leutik keneh geus sangat luar biasa. Gusti nu Agung, terkagum-kagumlah Kangjeng Nabi Allah Zakaria. Nu sampai datang ke ngalengis cerik menta ke Allah Subhanahu wa taala pan ieu teh Maryam putra daripada Sayyid Imran anu geus sepuh, tapi kan ku Allah dikersakeun boga anak Maryam. Maka Siti Nabi Allah Zakaria terus berdoa, henteu pernah putus asa supaya diberi keturunan. Maka Allah memberikan keturunan ka Kangjeng Nabi Allah Zakaria, lahirlah Kangjeng Nabi Allah Yahya alaihissalam anu populer dengan Yohanes Sang Pembaptis. Ayo tuh, Nabi Isa Yesus, Nabi Yahya Yohanes Sang Pembaptis. Isarua lamun urang nyaho sejarah itu dijelaskan dalam Al-Quranul Karim. Masya Allah. Kemudian kan ia turun malaikat Jibril alaihi salam ngabejaan ka Kangjeng Siti Maryam bahwa anjeun teh bakal ieu teh hamil, putra anjeun teh bakal ngajadi seorang nabi, seorang rasul, orang besar baik di alam dunia maupun di alam akhirat, populer ieu teh.
Maka kaget Siti Maryam, pannyana teh can pernah SMS-an jeung lalaki. Encan pernah WA-an komo kapanggihan dihandapeun tangkal Ambon mah. Lain tipikal jablay, lain. Tapi kan akhirnya ialah kehendak Allah, bigoiri abin hamillah Siti Maryam, bigoiri abin, tanpa pembuahan seorang laki-laki. Ya Allah ya Rabb, Masya Allah, kamaha kawasaan Allah subhanahu. Tapi kan masyarakat mah pantenya naon anu jelas mah Maryam reuneuh eueuh bapaan jablay tama tuh, lain saeutik anu nuduh jablay ka Siti Maryam. Beuh, Masya Allah, saha anu teu sedih pada saat itu. Lain turunan jablay, lain turunan heuy, sampai disebutkan kan bapak maneh teh jelema terhormat, mak maneh jelema terhormat, atuh kunaon maneh ngajablay eta reuneuh eueuh bapaan. Gusti nu Agung dengan ketegeran sang Bunda Maryam pada saat itu dia lahir Kangjeng Nabi Allah Isa alaihissalam untuk menjawab, karena diperintah oleh Allah, kau Maryam tidak perlu berbicara, kau Maryam tidak perlu meladeni bahasa-bahasa orang-orang. Ketika ieu jelema bertanya, geus nunjuk bae ka orok nu supaya ngajawab. Gusti nu Agung masih di dalam buayan ka Siti Maryam terus ngangais anak. Ketika masyarakat nanyakeun ka orok, masih nyebutkan edan siapa Maryam, orok berem kudu ditanya. Tapi kan ayeuna menjawab, ialah salah satu irhas calon nabi Kangjeng Nabi Allah Isa alaihi salam, salah satu daripada karomatul aulia waliyatullah Siti Maryam. Nisbat di Siti Maryam karomah aulia, nisbat di Kangjeng Nabi Allah Isa irhas orokene sebagai calon nabi. Lamun geus jadi nabi rasul, kakara istimewa itu disebut mukjizat bagi para anbiya wal mur. Secara detail dijelaskan dalam Al-Qur'anul wa tasdilalakin tasdiqal ladzi baina yadai. Deuk percaya lebah saha jelema nu mampu menjelaskan tentang ialah rahasia-rahasia seperti dalam Al-Qur'anul Karim. Ahbar mugoyabat, baik ahbar berita gaib anu geus kaliwat baheula tentang sejarah perjuangan nu baheula maupun nu bakal terjadi, termaktub di dalam Al-Qur'anul. Masya Allah, ieu keur ngomongkeun Kangjeng Nabi Allah Isa alaihissalam, can ngomongkeun Kangjeng Nabi Allah Musa, Moses, cak bahasa belah ditu, can ngobrolkeun jaritakeun tentang Kangjeng Nabi Allah David, putrana Kangjeng Nabi Allah Sulaiman, Salemon. Iya kan? Sejarah itu tertera kabeh anu sangat tertata luar biasa, itu bisa dibohongan. Sanajan kuari ieu ditasabukeun sejarah Moses, sejarah Kangjeng Nabi Allah Musa, sejarah Nabi Allah Daud, sejarah Kangjeng Nabi Allah Sulaiman, umat Islam moal bisa kacolongan kebenaran Al-Qur'anul tasdiqal ladzi baina yadai, tentang kitab-kitab suci para anbiya wal mursalin sameme nabi akhir zaman tertera dalam Al-Qur'anul Karim. Ide ka mana? Masya Allah, atuh jelas jasa ngeunaheun itu yang macam dang hese encan ngahartikeun ada. Ya Allah, tuh wa Allah ditulis di Lauhil Mahfuz, di Lauhil Mahfuz seluruh naon bae aya kabeh di Lauhil Mahfuz. Lamun dibuka
ku Gusti Allah urang diinkisapkeun ka deuleu Lauhil Mahfuz atau pakal ka deuleu di dinya makodir takdir anu ditulis dina Lauhil Mahfuz. Ulah aneh waliyun min auliyaillah dibukakeun tek diinkisapkeun ka deuleu Lauhil Mahfuz bisa ngomong eta teh begitu di deuleu oh isukan Haji Pendi bakal pae kan gitu kan. Tuh bisa ngomong tuh di Lauhil Mahfuz ada ya Allah ya Rabbi ilah pun diinkisap. Syekh Agung Asnawi Caringin, kemudian Kiai Azhari Lengkong Kiai Khairun Bapak Kolot ti Abah almarhum berarti uyut nisbat kau mondok ya kan bareng mas antrena kan bareng di Makkatul Mukarramah di Syekh Nawawi Tanara Al-Bantani bin Umar. Syekh Agung Asnawi, Syekh Azhari Lengkong, Kiai Khairun mondok di ditu di Mekah ente kebal 7 tahunan di Mekah terus maraca Quran Masya Allah kunaon pejebah keur eta teh tengah-tengah maca Quran dina bulan Ramadan di penghujung Ramadan terus beneule si murid nu tilu teh kaluhur ngajemblong langit Lauhil Mahfuz kadeulean keur mararondo keneh baturna ieu mah geus jadi mama nu ngajemblong lawang kontrakan deui kok tahu batur makan langit anu ngajemblong ieu mah Gusti Kiai ngobrolkeun aing ka pagi nu ngajemblong itu rangda manjeun anu ngobrolkeun Kiai nganu ngongkong deui Masya Allah tuh luar biasa kan akhirnya kan bebeja ka Syekh Nawawi Tanara teh kan bebeja ka Syekh Nawawi Syekh Nawawi bin Umar At-Tanara Al-Bantani anu Syekh Nawawi tia ieu kejeung Syekh Abdul Karim eta tia aya nyebutkeun uwana aya nyebutkeun dulur misana sepupuan misanan tuh anu Syekh Abdul Karim tia ieu nu sangat luar biasa salah satu murid daripada Syekh Ahmad Khatib Asambas seluruh karya Syekh Nawawi Tanara Al-Bantani ieu ditaseh heula ku Syekh Abdul Karim apa dideleuan hiji-hiji ku Syekh Abdul Karim henteu asal mantas tek be ieu teh ngarang kitab diangsongkeun ka uwana lamun uwana teh mah ka dulur misan teh mah tah tek be pangtasehkeun dicekel doang cak Syekh Abdul Karim Nawawi halaman sakean eta teh lembaran sakean teh kurang alif saya eta nulis kanyahoan dideuleu teh dijaheuh Masya Allah coba bukaan ku urang Gusti kalimah begitu kanyahoan orang teu bisa maca hitan istimewa luar biasa ayo Syekh Nawawi Tanara maka titah pulanglah ku Syekh Nawawi sebarkeun agama di Pulau Jawa pulang ke ieu muridna Syekh Agung Asnawi muridna Syekh Azhari Lengkong muridna Syekh Khairun berangkat balik nyebarkeun agama anu sangat luar biasa kemunculan ulama-ulama besar anu sangat luar biasa tuh muhara itu Gusti nu agung Lauhil Mahfuz kadeuleu Lauhil Mahfuz seluruh makodir takdir nu tercatat dalam Lauhil Mahfuz geus diasupkeun kabeh ka kitab suci Al-Qur'anul Karim maka para ulama ngomongkeun andai kata sahuruf Allah dibukakeun rahasia Al-Qur'anul Karim teu perlu neuleuh Lauhil Mahfuz cukup neuleuh dina Al-Qur'anul ya Allah
paman utiya syai'an min asraril Quran palayah taju lil itla ala lauhil mahfuz. Andai kata Allah memberikan anugerah rahasia Al-Quran huruf hiji dibukakan rahasiana, tidak perlu untuk melihat lauhil mahfuz, cukup rahasia Al-Quran bisa neuleuh nu model kumaha bae. Gusti nu agung iyalah wa tafsilal kitab. Al-Quranul Karim berfungsi sebagai merinci daripada makodir nu aya dinal induk buku induk yakni lauhil minal ahkami wa gairi. Ya Allah ya Rabbi, paman utiya syai'an min asraril Quran fala yahtaju lil itla ala lauhil mahfuz. Teu kudu neuleuh ka lauhil mahfuz rahasia Al-Quran. Inilah pengertian daripada tafsilal kitab, merinci memperjelas daripada seluruh hukum-hukum, seluruh makodir dina Al-Quranul Karim. Dek buatan manusia lebah mana itan untuk menjawab tudingan orang-orang musyrikin, dianggap Al-Quran lain firman Allah, dianggap Al-Quran lain wahyu Allah, dianggap Al-Quran sebagai buatan daripada junjungan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu jelas tudingan anu sangat teu beralasan. Mal bisa lah manfaatkan umat Islam wajib percaya karena kebenaran Al-Quran, bahwa Al-Quran wahyu ti Allah subhanahu wa ta'ala diturunkan melalui malaikat Jibril langsung diterima ku junjunan alam Nabi akhir zaman Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mantapkeun dalam qalbu la raiba fi mirabbil alamin. Ulah diragukeun deui, ulah dimangmangkeun deui bahwa Al-Quran turun langsung ti Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Allah ya Rabbi, kurang kumaha ieu teh. Masya Allah, melalui ilmu Al-Quranul Karim sangat luar biasa poharana muncul ulama-ulama besar anu ku Allah dibere asrarul Quran, muncul jelema-jelema besar anu ku Allah dibere asrarul Quran. Beuh, Masya Allah. Tuh Syekh Agung Asnawi ketika terjadi tsunami baheula pohara anu sangat Masya Allah turun langsung ke sungai, turun langsung ke pinggiran laut ngan ukur sorban doang. Cai digibikeun minggir cai terus nyingkir cai jajal pakai sorban Haji Pendi. Ketika tsunami turun Haji Pendi digibir-gibir sorbana atau langsung diumumkan di Masjid Hasbunallah, inna lillahi sorbana Gusti Agung ieu kan dibere asrarul Quran, rahasia Al-Quranul ya moal bisa lah dibedah rahasia Al-Quranul Karim lamun lain ku ahlina. Ahli anu iyalah membidangi daripada Al-Quranul Karim, berarti nu geus hurung kolbuna, geus caang kolbuna, geus ketika ngariung ge ieu di kolbuna moal aya pikiran hayang berkat, mulai hiji geus hurung kolbuna ketika dakwah di tengah-tengah lingkungan masyarakat henteu pernah kapikirkeun tentang urusan amplop henteu. Geus hurung kolbuna ieu teh teu pernah ngaji teh mikiran jelema anu menghormati, jelema anu nyanjung, teu pernah berpikir tentang itu. Hiji deui Allah subhanahu wa ta'ala. Ieu teh kan hasil dididik ku para saih-saih, para masaih-masaih. Atuh teu bisa, Masya Allah. Sia kunaon eta ieu kiai ngayakeun haolan
datang ke ieu ngondang-ngondang gitu tuh bu atupan hawalan teh kalau bajelema nu mararawa anu loba jelema nu marare anu loba jelema nu ngaramplop anu terus be hawalan kolkolasi bisnis gerang ngerebak sia kiai teu meunang sambarangan urusan masalah hawalan teh sing ada awas kolbuna kudu sangat luar biasa dididik kudu jadi guruna Syekh Agung Asnawi balik ka ieu mah nyandang ieu teh kan guguru kanu jadi ieu tapi ya guruna Syekh Abdul Karim wana atawa ieu teh mah wana atawa mamangna guru tak datang ka ieu mah berzikir la ilaha illallah teh biasa normal ngaranna ge atuh santri anyar ustad anyar maksudna diajuji ku Allah teh hese dahar teh lumrah ustad anyar mah diuji ku Allah atau hese ngarokok lumrah ustad anyar diuji deui mitoha nyicingkeun pamajikan ge ilueuneun deui Gusti nu agung masyaallah endek engeusan apa endek gantung sarung tah ustad ketika diuji pamajikan mitoha jeung sajabana sebenarnya laju baring geus ada geus lain jadi ustad gantung sarung pamajikan aing ngambek bae eta teh ieu entekan ieu geus moal magahan-magahan ngaji deui aing mah kuari usaha bae dagang aing mah ya Allah ya Rabbi tuh itu perjalanan manusiawi seperti itu kadenge menisbat kuari mah durut motor oh cak si Agung teh pasti ge dek ka ieu mah aing ieu teh namu barang di deuleu teh horeng liwat ta motor kadenge deui durut motor teh oh mereka ieu mah bareng di eureun teh horeng mogok eta teh motor pan lain saeutik ustad kiai teh ya neuleukeun di sisi jandela neuleukeun jelema datang kan blon lainan jikiran, lainan maca salawat, lainan anda neuleuan jelema datang ka imahna. Masya Allah kos ngabubu bae eta mah. Ayo. Kok teu manjurnya hanya ing teh ye. Padahal mah geus boga wiridan eta teh ye. Terus di wiridna ge pan eta teh mojok ka belah kaler ditu puh. Ka belah kidul puh. Terus be seuna dararatang tamu-tamu ji atuh lain ka Allah ke andaan ngondang jelema masa seperti itu toriko sia awas teu bisa ya Syekh Agung Asnawi terus keur berzikir teh akan inget kana ieu teh dahar lantaran can aya nu dah ieu teh eueuh dahar ingat otomatis kan karena duit Masya Allah kerzikir terlintas lantaran teboga duit sugan be melalui jikiran aya jelema nu datang kunaon beleg bae guru na Syekh Abdul Karim di Mekah datang kan ayo carekan ku guruna ai Asnawi kadenge ku aing zikir sia la ilaha illallah nah lain la ilaha illallah tapi duit tuh Gusti Agung iya coba lamun boga murid aku saji pedi berat Gusti hayang ngomong kadenge ieu teh geus lain jikiran deui nama berkat banda kumaha tuh mantakan kan mejeuna kos kitu teh ieulah sang mursid anu sangat luar biasa bersih kuarikan hatena bening kan atena mantakan ulah aneh ketika Syekh Agung Asnawi bisa lempang di luhur cai ulah aneh bisa napak sancang di luhur cai ulah aneh Syekh Agung Asnawi bisa ieu teh nyinggraikeun cai terus luar biasa ketika terjadi tsunami deui ieu asal digerokeun datang Syekh Nawawi datang ka dieu ta lembur mandeg di dieu teh aya sebut lembur mandeg eta teh kan tek be nangtungna Syekh Asnawi Agung Asnawi di dinya hei cai mandek di dia geus teu gerak deui cai kan eta teh tuh luar biasa karomah sang para wali Allah Subhanahu
nu dibagokeun nu dibukakeun asrarul huruf Al-Qur'anul wa tafsilal kitab, lain bantrak-bantrak. Ieu sejarah Banten anu sangat warai. Ieu katarak ulama kamari encan anu kebeuh ditu encan nyaritakeun masa sultan ieu teh Sultan Hasanuddin Al-Bantani, encan nyaritakeun masa Syekh Yusuf, encan nyaritakeun masa Syekh Mansur, encan ieu mah Syekh Agung Asnawi, Gusti nu agung anu belegedeg boga muridna ieu Syekh Husain carita kan pohara luar biasa. Anu teh be diajak ka laut, murid ayo berangkat ka mana guru ka tengah laut, atuh teu bisa ieu teh kelem geus cekal bae teh sorban, diajak pan ku Syekh Agung Asnawi ke tengah laut teh barinya kelan sorban. Syekh ieu teh Husain kan bisa lempang dicai karena nyekelan sorban terus ditungtun maksudnya begitu dilepaskan kerlak bae cekal deui teh Masya Allah singgah deh kan gitu ya teh sanggeusna dilatih tekad ku guruna Syekh Agung kakarak Syekh Husain teh titah berangkat sorangan teu sanggupeun ieu bawa sorban henteu jeung Syekh Agungna kakarak tek lempang cak Syekh Husain teh ya ieu aing kudu mamakeun janjakal sorban guru coba dilepaskeun kelem deui bae sombong mantakan ulah coba-coba murid ninggalkeun sorban guru kelem bakal ieu teh dek hebat sakumaha murid ninggalkeun kana adab-adaban ke jeung guru kelem bakalna ieu tah ieu permasalahanna. Masya Allah adab moal bisa kabuka asrarul huruf Al-Qur'an tanpa aya boga adab ke jeung para masai-masai tafsilul kitab teunang sabarangan eta teh Masya Allah kuare muncul di berbagai lembur beu ngajajaskeun thoriqah terus wara luar biasa ngararapung ieu na ge kopeh ngararapung Gusti lagu mendulang dunia melalui thoriqah gerak paeh ngerebek bakal lain jangkos kitu thoriqah teh kajang ngabeningkeun kolbu anu aya kibiran ulah aya kibir, anu aya hasudan ulah aya hasud, anu aya hubu dunia hubu riasah ulah aya cenah bener-bener bening sehingga dengan beningna kolbu mampu mencerna asrarul huruf Al-Qur'anul Karim. Gusti nu agung Masya Allah istimewa luar biasa. Iyalah fungsi daripada Al-Quran wa tafsilal kitab anu la raiba fi mirabbil alamin. Ieu kakarak nyaritakeun Syekh Agung Asnawi na doang encan Kiai Azhari lengkongna perjuangan anu sangat luar biasa encan ieu teh Kiai Khairuna di dieu pergerakan anu sangat luar biasa dakwatul Islamiyah Masya Allah sehingga luar biasa Banten pada saat eta pohara luar biasa muncul ulama di saantero Banten terus be mantakan ilah Banten kota ulama Banten kota santri jeung sajabana ieu kuari kamana Haji Pendi kamana Haji Pendi tafsilal kitab Gusti nu agung berorganisasikah di Banten? Tidak, tapi terorganisir melalui naon Ruh Al-Qur'anul Karim. Geus rahasia itu dia aya bahasa Syekh Agung Asnawi tentang bumi Banten. Ieu anu perlu diperhatikan ku para ustad kiai-kiai Banten. Bahasa Syekh Agung Asnawi sehingga aya adab-adaban mun urang cicing di Banten teh ya ieu aya adab-adaban jeung Syekh Agung Asnawi. Ieu rahasia ieu dipegang ku para masai. Ya Allah ya Rabbi deuk kurang kumaha ieulah rahasia Al-Qur'anul Karim. Masa seperti itu menang yeun manusia itu tidak mungkin. Maka ditantang ku Allah Subhanahu wa taala melalui baginda Rasul. Hai baginda, tantang seluruh
masyarakat, seluruh golongan kafirin, seluruh musyrikin, andai kata benar ieu Al-Quran buatan manusia, tantang mereka supaya membuat tina am yaquluna naftarah qul fa'tu bi suratin misli, ieu lamun diteruskeun panjang teuing. Mudah-mudahan orang diberi kekuatan ku Allah, jang ibadah ke Allah subhanahu wa ta'ala, diberi kesehatan, diberi panjang umur, jang ibadah ke Allah subhanahu wa ta'ala, diberi bening kalbu urang sehingga hati orang bisa neuleuh mana nu bener jeung mana nu salah, sehingga orang aya dina ridho Allah subhanahu wa ta'ala bi barakati ummil Quran. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. Allahumma ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin wasiddiqin wasuhada'i wasalihin wa hasuna ulaika rafiqa dzalikal fadlu minallahi wa kafaa billahi alima. Shalli wa sallim ala jami'il anbiya wal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.